Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وبيال بدا مبتكدي منهم أسار ومنهم درجوا بدمين مكان هذا جزائي إذ نصرت لكم أن تخلفوني بسوء في ذوي رحمي Ari derawak teu nyaho pan. Dua kori banyak hasan nyaho ka derawak atuh. Derawak teh pelor. Mun perang teh jeung Belanda ngalah derawak urang. Jadi dereder. Ieu mah harus, tapi urang ngangkat tembak atuh pae. Atuh sampai derawak atuh. Tapi lamun dibacaan heula kurang la ilaha illallahul azimul halim la ilaha illallah rabbul arsyil azim la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arsyil karim ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya fatah fuh balangkeun kurang teu ngajegur henteu atuh babacaan derewak emang kalau gitu atuh babacaan lah tuh puasa heula atuh beda babacaan nu puasa jeung nu teu puasa kok bisa beda sih ieu Fatihah baca kudu tilok puasa jeung nu teu ikhlas bacakeun Fatihah kudu sok puasa jeung nu ikhlas atawa teu kudu puasa ngan ikhlas atuh beda bacakan kudu teu ikhlas Fatihah wiribeuteung meta cai kanu teu ikhlas bacaan Fatihah bila perlu Fatihahna cara muammar Bismillahirrahmanirrahim ngaji tiris mah kos kieu bacakan fuh inugeun kanu nyaribeuteung pae bacakan Fatihah kuno ikhlas geus teu maksud ka beuteung teu maksud ka irung teu maksud ka pokona nasehatkeun inum sehat kok kumaha sih kiai resepna mun hayangnya ente saeutik dibuka urang lamun irung urang ngambeu sesengitan irung urang ieu sesengitan zahir saya memakai minyaknya saya memakai minyak oh iya orang memakai minyak kambe tahu irung urang gitu kene nu bau saya rada lain deui oh iya jadi urang teh sakapeung waktu mah jadi pelacak orang eta irung kuari bagian batin malaikat teh ku Gusti Allah ditugaskeun supaya ngahadaman jelema anu maca Quran maca sholawat zikir jeung babacaan malaikat turun malaikat sayarin ngaran artina nu terus beleumpang ditugaskeun ku Gusti Allah tah mun pengajian kieu malaikat hadir ngabejaan ka para malaikat kadieu aya nu ngaji di dieu kadieu ditambahi ku nyana karumpul jauh mantap ieu nu hadir teh lain jelema kabeh ih sia mah kumas aing keur carita sia mah hehe lain jelema kabeh aya nu malaikat ge cak malaikat ulah ka dieu ngaji mah ngaji tapi ulah tuh kan bisa gitu satu sisi malaikat nu ieu mah tadi kadieu nu aya deui pangajian ulah asal malaikat kadieu ka malaikat engke ge jelema dititahan ku malaikat datang lamun cak malaikat ulah ditahan malaikat sorangan narana kamari ulah padahal ngaji kitab lah eta keneh tapi diulah ku malaikat geus asal malaikat ngaulah ka para malaikat jelema teu ditoel ku malaikat teu darat kok bisa gitu sih Kiai? Oh, malah
teh ngambe. Ketika orang zikir la ilaha illallah kadelekan ku malaikat la ilaha illallah orang keluar. Lamun henteu make bahasa orang cicing bae perem urang tapi hate urang la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha hate malaikat ngambeun ka awak urang seungit diambeun ku nya seungit ye seungit teu nyahoan nya keur maca naon urangan seungit mentak teu dicatat ku malaikat sebab teu kadenge malaikat mah nyatet tu kadenge mayal fizumin qaulin ila ladai raqibun atid nu kadenge dicatat oh sieu maca la ilaha illallah catat tapi lamun urang ngapeureum teu nyatet mantak zikir khopi man nu nyahongan Allah ngan malaikat ngambe seungit di awak kieu seungit ya seungit cakeun aya ngagerokeun malaikat kade ieu teu kadenge teu kadeuleu babacana tapi seungit coba jauh coba ieu seungit karumpul malaikat ngagulung di dinya mantak sih ada orang mun zikir sorangan gedebuk ulah bentah ulah sih ada nu paek tadi teh seungit ngaji gitu kene kadi cek malaikat kadi jutaan malaikat hadir taruru aladir sayarin malaikat sayarin bener seungit tak ketika orang zikir Cipudoli misalnya ya mungkin tahlilnya la ilaha illallah la ilaha illallah cek malaikat bau ulah kali ulah ini bau cek malaikat bau ulah oh hate la ilaha illallah na eta dicatat kunyana ngan strip bau aya stripan kunaon eta teu ikhlas hatena jadi hayang cau Ambon bau ka Ambeun kunyana tah ieu ngaji ge kitu kene ngaji cek malaikat seungit ka dieu oh ja heueuh kahayang nanaon nya nama hiji Allah tapi lamun ngaji di masjid kudu bau kunaon hayang amplop bau kan cek malaikat geus ka masyarakat teh oleh toilet ulah kena ngaji bau aing ge hampir utah aing baca alagaan bener siat ieu siat tolol aing ngaji kos ge ngaji batin ngaranna oh baueun malaikat mantak geus teh aya deui cek malaikat teh keur tadi nya ieu keur aya nu zikir seungit bau bentek lah aing mah kadinya lah cek malaikat moal da tungguan we di dinya bentek nah kuari maca Fatihah tadi teh teu teu ikhlas Bismillahirrahmanirrahim sugan bae nya cager aing dibere kudang sugan bae meureun sajuta bae dibere gasugi subhanal maghdubi alaihim waladdallin inumkeun ieu nya mudah-mudahan aduh sinum kumaha karasan tambah nyeri anu ikhlas bismillahirrahmanirrahim inumkeun kumaha mangkarasan alhamdulillah rada hampa inum deui alhamdulillah rada hampa kok bisa beda apan tadi malaikat ngilu anu tadi mah pan caina cai tiis menang di sumur nyari bae jadi beteung kan dibere cai sumur atuh pae atuh cenah minimal ngelengit tambah tapi cai sumur aja di bacaan Fatihah kun ikhlas pada malaikatan milu kadinya malaikat ditiupkeun milu ka jero terus diinum ke malaikat asup ka jero cek malaikat nu mana nu nyerina sih oh iya cek malaikat dipaut punya set gegeran bae mana WC ngising tadi paut ku malaikat eta sia kudu dijabarkeun we heran nih gua eker carita batin di bahasa urangkeun supaya paham
geus malaikat diinstruksikan ku Gusti Allah titah ngadatangan nu ngaji nu zikir nu tasbih nu tahlil nyana ngabejaan ka para babaturanana ketika ikhlas ka ambeuna seungit ketika teu ikhlas ka ambeuna bau mantak tetep bae masyarakat teh bau malaikat nage bau ikhlas ke coba ge nah urang wiridan sholawat Allahumma sholli sholatan kamilan wa sallim salaman kamilan karena lu yelo kodo malaikat ayah nu pembacaan bau datang malaikat nu bau bau emang naonnya hayang warungna maju bau jasa ya bau orang kesus Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad la ya'anat alaihi alwujuh wa khasyata ila qurban tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin bihajati itu was sholawat lain sembarangan teh sholawat waduh itu malah mau dibaca sholawat eta geus pohara we eta mah ijazahna ge teu meunang ditulis sholawat eta mah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin ala alaihi alwujuh wa khasyata ila qurban tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin bihajati eta mah mantep ka ditu teh mah jotosan ge mun make sholawat eta beda jotosan dikitu kita tadi bersolawat ya supaya nempel di malaikat tadi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin alaihi wa sallam tinjukeun ku urang atuh sapira tanaga ieu tapi aya malaikatan ngejengkang jelema malaikat eta malaikatna nempel di dieu urang wirid Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sak malaikat bau emang udah pelet pakai ngawirin itu atuh bauan atuh sholawatna bau pakai ngawirin barang bau atuh bau cek malaikat gede kuat cek kan aduh ya gaji aing usim tiis kos kieu carita batin teh kos kitu mentak lelembutan kan aya di urang cek ahli thariqah mau ngan bahasana tinggi-tinggi mun thariqah mah latifatul qalbi latifatur ruh latifatus eta teh lelembutan malaikat ngambe ka lelembutan urang tuh lu bakat ahli Allah mah makin yakin sebab naon lelembutanana malaikat bage ngambe atuh ka Allah malaikat baru ditugaskan kita mendampingi nyana teh geus seungiteun ngambil lelembutan urang lantaran dipaksa tadina mah embung urang zikir la ilaha illallah embung kabeladiana mah jadi daek kabeladiana jadi nikmat nginaheun malaikat seungiteun cak malaikat seungit amat ieu malaikat teh seungit ngambe urang aya la ilaha illallah aya sholawatan ikhlas ka Gusti Allah makin ikhlas makin seungit malaikat bae ngambe seungit caknyana lelembutan urang ka ambe ku malaikat lelembutan urang komo ku Allah nu nyieun maka urang ahli lelembutan itu ge ahli lelembutan urang jeung lelembutan urang jeung itu ngadu nyaun nyana aya waliullah kieu bae keur cicing bae jelema di jalan ndekanyana saenggeus ndekanyana datang di jalan teh ya dipanci-panci duit teh ieu aing boga duit 1 juta jeung kiai 500 nu 500 deui ieu teh dek dibelikeun 200 ka jeruk nu 300 deui bisi aya fakir miskin nu menta-menta dek dibikeun jadi 1 juta kabehna datang assalamualaikum waalaikumsalam nu 300 sing hade besi poho cak kieu teh nya ngeuteun kapanggih jeung fakir miskin da ieu engke kapanggih mus aya mun aya fakir miskin ulah datang ka teu dibikeun nya kaget teh jibat nyawan ku bisa lelembutanana neropong lelembutan kiai teh nu geus jadi wali neropong oh nu 500 jang kiai nu 200 meuli jeruk asem-asem ge
nu 300 jang fakir miskin diamanatan tah ku kiai nu lelembutanana geus tajem supaya naon sebab eta lamun kabawa ka imah deui poho kabawa ka imah deui nu 300 nu jang fakir miskin teh sapoe 2 poe ngendek eta kapan jadi kalajengking bakal urang mah teu nyaho hakikatna jadi kalajengking sebab naon geus lain nu urang geus diniatan jang fakir miskin diendekeun di imah urang sarua jeung kalajengking aya di imah urang mantak kiai eta ngabejaan sia deh nu 300 bisa fakir miskin segera tak eta teh nyana teh ngabejaan beusi kabawa ka imah duit-duit keneh ngan kulantaran geus dipikeun di hate teh geus dipikeun berarti geus lain nu nyana dibawa ka imah jadi kalajengking. Nah, pohoan dipake meuli lauk, dipake meuli beas, dahar barang jeung pamajikan jeung anak kan jadi kalajengking tah. Di jero cak anakna bah nyari beuteung. Kunaon teh sia? Tas ngadahar lauk eta jelok eta mah jelok teri. Abana ka jero abah ge rada karasa cenah. Cek manang ajungkel dong. Oh! Kurang akhir beuteung ya ngadahar naon urangnya. Atuh kalajengking pan tadi nyakit di jero tuh teu nyaho ta urang teh kana hakikat kos kitu tah nu mantak jeung ahli Allah maka teh barangnya na bebeja deui ka kiai nu tadi Assalamualaikum kunaon minta cai kunaon tuh nyari beuteung atuh nu 300 teh endahan dipake meuli japu kusia kalajengking eta lelembutan teh main tuh dak bae urang keur dieu lelembutan urang main neuleuh jahe tring jahe getring tah lelembutan main tah mah lelembutan goblok tah mah tah eta mah lain lelembutan tah nafsu beda lelembutan jeung nafsu itu baguna putihnya budak kurang mananya lelembutan main ya lain lelembutan bego tah mah sia mah du bogo wae burung Lampung bangun ieu beda kulitna putih bener marah tuh bener tuh gede adat Lampung tuh lain lelembutan nafsu beda kalau lelembutan jeung nafsu tah lelembutan urang kaambeuk ku malaikat seungit tah supaya urang seungit ikhlaskeun ge asal geus kaambeuk ku malaikat seungit bage aduh geus malaikat nu saejeun kade seungit ye seungit dari uk dari yuk nyana diri nu ngaji na baksa 20 nu hadir malaikat jutaan engke malaikat nitahan ngaji noelan emang kitu ditugaskeun ku Gusti Allah tuh mantak teu sambarangan tadina aya 300an di masjid teh kuari ka Golkar nyana cek malaikat jadi benteknya kamari mah seungit malaikat jeung malaikat ngobrol barang aya pohon beringin jadi kieu cek kene aduh cek malaikat jadi kieu bentek cek kene bentek nah jelema geus bau ulah kadari bau ditoelan ku mana dijagaan ku malaikat ge nu endek ge kadinya nu endek dipengkolkeun ka warung ku malaikat dipengkolkeun ngopi bae di warung nyok emang geus aja aing deuk ngaji ngopi cek nya di dieu nang malaikat mengkolkeun siapa yang bau cek malaikat daripada sia kabauan engkena sia diajakan ka Golkar bau sia eta tah eta keur carita dijabarkeun ta kos kitu tah tuh ieu ngaji mah rusak jadi kadinya nang Allah urang lamun geus nempo kadinya ngeri atuh salat urang mah bentek badan salat malaikat salat mah salat ti budak bau bacaanana kada bentek lamun urang deuk salat di jero huntu urang aya cehil malaikat mbungeun mantak Kangjeng Nabi nyunahkeun coba ge di Fathul Muin diunggal kitab sunah urang teh nyehil sebab naon nu mantak Kangjeng Nabi nyunahkeun eta teh aya rahasiahan aya malaikat anu cicingna di dieu dibaham paranti mun urang maca nyana anu ngajelaskeun dulur cek malaikat teh wahai para malaikat ieu babacaan seungit ye eta lamun eueuh cehilan lamun aya cehilan cangkena naon eta mungkin malaikat ge sebab malaikat kan tiluk dahar malaikat mah geus neuleuh cehil teh gilaeun nya na ieu teh naon cangkena
geus nya teu daekeun kadenya ditanya pan sia teu kadenya aya cehil mantak malaikat teh sebenarnya sieun ku cehil teh sing ada teh mantak urang sunah naon karangarana naon karangarana lain nyusur helanan tadi nyeuhil sunah selilit ngaranna nya sunah nyusur nambah kasunahan abe bersih malaikat senang kan mantak ente lamun dek kitu salat sing hade dek wiridan ge dek wiridan ceuhil atuh rusak nyata ngadahar jengkolnya didinya aya deh oh cek malaikat wow babatur ada kagak ada ayo jengkol ngamuk gitulah cerita ngaji batin lain sama malaikat nu cicing di urang lain hadam-hadam babacaan nu cicing di urang nu mantak hubbiba ilayya min dunyakum salasun dipakai keresep di dunia anjeun tilu cak Kangjeng Nabi hiji at-ta'atur minyak sengit eta teh maksud Kangjeng Nabi awak urang sengitan ulah ya kokotor abeh malaikat datang ke urang nyatu antara sesengitan zahir urang jeung sesengitan batin urang wasiwak jeung nyiwak nu katilu wan nisa lantaran ngabungahkeun hate urang boga pemajikan teh kan terhibur ku pemajikan bright hate teh senang geus lamun hate senang urang maca zikirna maca sholawat kan ikhlas eta kan bantuan pemajikan urang coba lamun pamajikan urang manyun bae urang maca sholawat teh lain inget ke Kangjeng Nabi kan Allahumma sholli sholatan tutut gede sholli sholatan kamilatan wa sial tuh pemajikan goblok guys je cak malaikat ban kiamat tapi sholawat katutut-tutut di bawah manyun nya kos tutut bae keur mah beungeut na tutut beureun aju bae ngamuk ge lah cak malaikat teu beres ieu eta lah seetik nyentil urusan batin kos gitu mentak tiup fuh atuh aya malaikatan nempel di dinya tiup kudu sok main gaplek fuh jurig aya di dinya ye ulah sambarangan tuh mentak ge lain satiup-tiupna وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات Allah anu ngadamel tatangkalan baik tatangkalan anu ngampar teu aya tangkalan maupun tatangkalan anu aya tangkalan model buah model korma model tangkal rambutan dan lain-lain sebagainya kabeh meunang nyieun Allah ditambahan deui ieu mangatopkeun khusus kana anu umum ansya jeung Allah ngajadikeun anak la tangkal korma padahal tadi geus gair marusat wazara jeung anu sok dipelaku urang tetanduran anu sok dipelak anu mukhtalifan ukulu beda-beda buahna geus ana beda-beda buahna kadang-kadang deui bentukna ge beda kadang-kadang aya nu buah bentukna akur tapi rasana mah beda urang neuleuh buah bernuk gede bangun amis belah ke baku urang rasakeun tapi lamun urang neuleuh kitu jeruk bali gede belah amis bentukna hampir sarua gedena jeruk bali jeung bernuk tapi kapan rasana mah beda kitu kene bubuahan teh aya anu akur kadeuleuna teh aya anu beda tapi rasana mah tetep bae moal akur jeruk ieu jeung jeruk itu bangun akur teh rupana tapi beda komo jeruk jeung salak mah komo jeung manggis mah dan lain sebagainya na ieu nang saha ieu sing hade cek Gusti Allah awas meunang aing tetek nyieun masyaallah urang baheula mah keur leutik teh zaman subur tapi bubuahan teh langka paling jago rambutan ti korelet datang ka dieu ti curug paling jago eta doang teh manggis geger sararese komo bangsa lungkang lengkeng nu karari itu mah hese bae kuari tangkalna masyaallah kadu ambalaya
rambutan ambalaya, lengkeng ambalaya, jambu loba jasa, manggis loba jasa. Kemudian atuh ayeuna mah kitu anggur, berbagai anggur, baik anggur Bandung teh nu hideung asem, aya deui anggur Australia hideung amis, aya deui nu ti Amerika pir, berbagai-bagai buah pir, pir jambu, pir Shanghai, ping Siangli dan lain sebagainya. Weh loba jasa, baheula mah hese tapi kuari dibere babari rahasia Allah. Nang Allah teteh ngajadikeun teh sing ade. Urang teh nyaho tangkalna kos kumaha eta pir tapi buah pir ambalaya. Kulantaran leta urang beda jeung leta urang luar negeri, muludan dibere pir teu beuki urang. Teu beuki diangsongeun pir teh lain leta urang teh mah kos kitu mah. Tuh. Leta urang mah emang leta teh tempe. Tetap dibere daging ge, meunang mah utah bae. Tapi lamun dibere teh tempe, masyaallah. Masyaallah. Tembang dipanggang jeung teh tempe. Waduh. Geus kieu bae nya nama. Heuh, ieu dahar pohara jasa. Poho ka eureun aya jurigan ieu dahar. Jeung naon emang sia dahar mah di kampung mun dibuk teh kitu. Waduh, jeung tempe, cenah tempena ge dibeuleuh. Jeung naon deui tembang, tembangna dibeuleuh. Emang ngeunah jasa, tanding ceknya nanti. Emangnya nama ti leuletik dididikna tempe atau tempe bae. Mantap kumaha dididikna jelema mah. Kos kebo, mun kebo tatadina di paraban endog ti leuletik atuh gadena beuki endog. Kulantaran tatadina jukut bae jukut. Urang ge lamun hayang ngabuktikeun anak urang ya, anu kalima mah di paraban jukut geus paing sia. Hayang nyaho coba. Landog bae jukut. Geus gedena ge jukut bae. Jukut bae. Kumaha kabiasaan teh mah padaharan kabiasaan teh. Iya atuh urang Amerika nu mantaknya resepkeun roti atuh biasa. Urang Jepang nu mantaknya mah kentang atuh geus biasa. Urang Korea nu mantaknya mah lauk bae atuh emang geus biasa. Urang mah sangu. Sanguna ge henteu bisa mun cara urang Padang gitu tau. Urang lamun ka Padang teh dibere nambah lagi 3. Ieu can di dahar geus 3 deui mah. Ceknya geus teu unggul aing hiji wae lah gagarateun 3 ceknya geus. Jadi 4 berarti kabehna. Urang Padang isi beak tah moal cek urang Padang. Tenang. Coba dididikna tadina urang mah kos kitu disebutna geus sapiring metung. Gitu. Geus teu kudu jeung naon jeung uyah doang jeung uyah. Kolot baheula mah uyah digoreng, ditarasian, dibawangan, dicabean geus. Geus mantep biasa. Geus teu kudu jeung nanaon, coel deui kadinya. Geus jahari hirup. Heuh hari hirup paranjang di umurna. Ku hari barang dahar jeung daging parene ku umur. Geus garanti deui ku ari mah jeung uyah we habak lah. Ieu tatangkala dan Allah. Ya Allah. Bubuahan beda-beda warna, beda-beda rupana, tetapi aya nu akur engke rasa, aya nu beda nang Allah. Wazaituna warrumana mutasyabihan. Zaitun jeung dalima hampir akur dauna hampir akur teh urang lamun ningali tangkal dalima jeung tangkal zaitun. Baheula mah zaitun teh di Arab, ku ari mah aya urang Arab di urang coba-coba melak zaitun lantaran di Arab ge tangkal zaitun mah aya di Thaif, sedangkeun cuaca Thaif mah sarua kanjing cuaca di urang. Nu pangjing Nabi pernah ka Thaif teh anu haju kanjing Nabi teh di dinya dilukai. Eta Thaif teh subur, mentak lamun di Mekah aya cabe, di Mekah teh aya sagala terong, di Mekah teh sagala aya bonteng, di terong di Mekah teh sagala aya kitu samangka. Ku ari mah malah aya dangdeur, aya ui di Thaif. Sarua jeung di urang Thaif mah, masyaallah, sarua percis we taneuhna dan lain sebagainya. Kurma jadi di Thaif mah, malah kurma Thaif paling bagus. Jajadian biasa para, nah zaitun tin di Thaif eta teh hampir akur dalima jeung saya jeung kitu non kitu zaitun cek di dina ge zaitun warruman mutasyabihan hampir akur dauna tapi kapan buahna mah beda pesek kurang beda
bahkan mun dicaritakeun mah buah dalima mah hiji buah nu tatadina menang di surga. Lamun urang bisa ka sorga engke jeung mudah-mudahan na engke bakal kapanggih jeung buah dalima. Aneh engke di sorga teh aya buah dalima jadi mah kos di dunia. Di Mekah kan gelede, di urang mah kan laletik. Nah, engke di Mekah mah buah dalima ku gede-gedena dibelah dua plek kos samangka dibelah dua plek. Ta eta teh tutupna teh tanu sabelah tah bisa pakai imah. Bisa pakai imah. Jadi keluarga bangsa 50-an memuat tadi dinya tah. Ku gede-gedena dalima. Sieun tapi orang gede gitu mah ya. Ku subur-subur masyaallah karim. Mana daya wa ghairu mutasyabih jeung aya nun teh aya akur dauna mutasyabih wa ghairu mutasyabih aya dauna makur tapi rasana mah teu akur tah awas teh Gusti Allah aing anu ngajadikeun aing anu nyieun ku ayana sakitu ulah sambarangan ngahukuman cara orang Arab cara kafir-kafir Quraisy kafir Mekah sambarangan lu aing pasrahkeun ka aing ieu kakarak dina tatanen ieu encan ingon-ingon engke matak teh Gusti Allah kullu min samarihi idza asmara wa atu haqqahu yawma hasadi aing yen aturan cek Gusti Allah kullu min samarihi dalahar ku anjeun tina buah na idza asmara di mana-mana geus buahan sok gerak cuman sing hadewa tu haqqahu kaluarkeun hakna yauma hasadihi dina poean dipanen. Ieu mah lamun dibongkar ku mujtahid moal anggeus datang ka asar ye ayat ieu. Lain lalagan urang mah maca dihartikeun kos kitu biasa bae. Geus teh kaharti secara lapan tapi Imam Syafi'i ngebongkar ayat ieu. Wah haraja salila. Hiji ndek nangtukeun masalah wa atu haqqahu. Bikeun ku anjeun hakna. Ieu hak teh ditafsiran ku Imam Jalal di dieu mah kapan zakat. Wa atu haqqahu ay zakatahu. Sedengkeun wajibna zakat mah diwajibkeun kan di Madinah. Aqimus sholata wa atuz zakah. Eta kan di Madinah. Waktu wajibna zakat mah sedengkeun ieu mah pan ayat-ayat bakiyah. Di Mekah mah kan can wajib zakat. Tetapi ieu teh geus menuju kana zakat. Matak Imam Jalal berani di dia wa atu haqqahu ayat zakatahu padahal ieu teh ayat makiyah sedangkeun diwajibkeun zakat kapan di Madinah berarti ieu wa atu haqqahu teh apakah memang hak teh zakat atau memang ketentuan-ketentuan di luar zakat bongkar tuh ndek kumaha teu make ulamana tangkorak Muhammadiyah ayo coba hartikeun ku nyana ieu wa atu haqqahu teh. Ini kemana lompat tak coba? Urang mah kulantaran geus dikemas make mazhab, atuh tinggal nuturkeun mazhab ngeun keur carita turun ayat ieu, ayat makiyah keur caritakeun tentang hukum-hukum di Mekah. Anu sakitu poharana perbedaanana jeung hukum Islam. Ku Gusti Allah dibere penjelasan ulah sok sangeunah-geunah nyieun hukum sebab ieu teh meunang ti aing. Geus kulantaran kitu tuturkeun aing, prakadirna kulo dalahar kumaraneh kabeh min samari buahna sek silakan tapi wa atu haqqahu ieu kan hak teh di dieu mah zakat sedangkeun ayat zakat mah diwajibkeun di Madinah ieu ayat makiyah kolong urang mah ku potongan otak urang datang ka irah ge moal ka botra moal ka betra moal komo sok kredit moal bisa puyang ku kreditan atau nu di partai moal bisa moal puyang nya ngahayu-hayu partai bae. Numatak badlul wusi teh mah ulah aya patula patali jeung partai ulah aya patula patili jeung organisasi ulah aya patula patili jeung berbagai permasalahan ngerahkeun seluruh kekuatan tenaga pikiran waktu otakna jangan bongkar permasalahan ieu nah
semal bisa tah kahiji nomor kedua na ieu aya kulu min samarihi iza asmara cok dalahar ku arajeun kabetina buahna di mana buahan di dieu ditafsiran ku qoblana di memeh asak geus lamun memeh asak mah eta teh di dahar ku urang eta teh teu wajib dituntut dikaluarkeun zakatna atawa geus asak ngan memeh ku urang teh kitu dinaon ngaranna dipanen eta teh kasupkeun kana zakat andai kata aya korma kemudian memeh dipanen diala ku urang kemudian didahar heueuh masalah ja wajib panen mah ieu aya bahasa wa atu haqqahu yauma hasadi kaluarkeun hakna keur carita zakat dina poean dipanen mulai dina panen kakarak wajib zakat ai kitu mah memeh dipanen dialaan didahar dialaan didahar henteu wajib zakat eta keur carita korma kumaha lamun pare teh kapan wajib zakat kemudian kurang hayang ulah di zakatan ulah dipanen-panen alaan giling dahar alaan giling dahar engke geus tinggal saparapat deui kakarak dipanen pan eueuhan tang zakat endeuh ya kos kitu los hajuk bae teh kieu teh kos kitu doraka teh ulah nyarita ke doraka endeuh sih moal sia tah masalah endeuh mah Allah selesai tik memeh panen ku urang poekeun giling dahar hei mang eta papacan di zakatan ya panen geuning cenah tuh aya di zakatan dina Al-Qur'an lagi wa atu haqqahu yauma hasadi engke geus di zakatan geus dipanen karena wajib zakat ieu mah di alaan bae heula di dahar meunang terus teu naon teh kos kitu teh teu naon ngan lamun niatna neuk moal ngazakat doraka namun kieu mah ieu anem ala ku urang teh sabucu poekeun terus garigeun terus tutup dahar kunaon emang diheulakeun eueuh deui ngan eta-etana eueuh masalah tapi lamun kieu mah mang kunaon diala di dahar maksudna di dahar kunaon teh abe ulah ngazakat doraka teh kos kitu tah doraka eta kos kitu tah tapi lamun deuk masalah pokoknya aing mah jadi dakuran lagi wajib zakat mah engke yaum hasodi ieu mah can panen can naon udah dialaan bae datang ka beak jadi teu zakat henteu geus aing mah zakat henteu teh kumaha ai daek lolos ta eta teh pikiraneun para mujtahid masyaallah di mana mimitina ngabongkar Imam Syafi'i teh mimiti ngabongkar teh dina zorofna wa atu haqqahu yauma hasadi kaluarkeun ku aranjeun kabeh hak bubuhan teh yauma hasadi eta yauma cek ahli nahuma zorof geus kabogaan ta'alluq lantaran azhar waktu maka nuntum mina fi bitoridin kahunam kus agmuna ansibu beres kaditu alpiahna geus atuh kuari mah ngabogaan taluk nendek taluk ka mana bisa ditalukeun kana atu ityan berarti bisa ditalukeun kana hak salah nalukeun bae ngageusleun toh mantak aya kaidah dina usul fikih cek dina kaidah usul fikih teh wazarfu qaidun limadalla alaihi al-amru bihayatihi minal wujub la limadalla alaihi bimadatihi minal hadas zorob teh eta sebagai qaid ngoidan limadalla kana perkara nunuduhkeun alaihi kana eta perkara amru artina nududuhkeun kana kaamranana bihayatihi kana hayahna amr nyata minal wujuban tadi ge aya wa atu berarti mil amr al amru idza utlika yansariful lil wujub ila maladala dalil berarti eta teh wajib ngaluarkeunana tah ieu yauma teh ngoidan limadalla alail amru ai amru tadi wajib berarti di dieuna bihayatihi minal wujub geus berarti atuh ayeuna mah wajib wajib ngaluarkeun zakat yauma hasadi eta teh lain haji wajib lil hadas yakni lain harita sebab hayat teh kakarak ge kewajiban
Jadi berarti la limadalla alaihi bimadati minal hadas, lain begitu panen harita kene disawah kene kaluarkeun, lain kitu. Mulai kawajibanana ketika dipanen, begitu dipanen mulailah kewajiban ngaluarkeun zakat. Adapun ngaluarkeun zakatna ieu kudu ba'da tankiyati wa tasfiyah, sabada bersih. Tapi heula geus ditapi nu benerna ieu sabaraha, hitung didinya aya eueuh kira-kira satoneun mun parete mah, mun kira-kira aya satoneun kakarak wajib kaluarkeun zakat. Geus eta mah tah nu gacungna segala nunana eta ulah dihitung, sebab eta mah teu ngajadikeun kakuatan. Tah jadi berarti ieu yaumah teh dibongkar mah moal anggeus sabelah poe. Kos gitulah para mujtahid teh gaweana teh jana teh ngabongkaran masalah. Urang ngabongkaranana deuk kumaha ngabongkarna jahalep teh eueuh. Deuk nyeun imah pahat ge eueuh. Deuk nyeun imah ragaji ge eueuh. Atuh kumaha deuk nyeun imahna mah nya ditangtung-tangtungkeun awina. Moal bisa tanu mantak alatna heula minimal 12 pan. Kakarak bisa dirogok. Timimiti atu, nah kemudian kulu, timimiti kulu, kemudian ayah kait iza asmaro. Tadi dia teh menang di dahar teh nu mana nu kudu di dahar, dieu deui memeh dipanenana nu kos kumaha nu kuduna ieu lah diperinci ku ahlina. Urang mah sakadar nyaritakeun kaheseanana ijtihad eta teh pohara jasa. Kakarak dibere ayat sakieu ge ieu teh kadituna deuk nyaritakeun hukum sabada cak Gusti Allah tancapkeun ka tauhidan sia bahwa eta teh nangieun aing ulah sambarangan sia ngahukuman ieu halal ieu haram, nu halal halal nu haram haram. Kumaha cak aing ketika aya anu halal dahar ku sia aya nu wajib dizakatan aya nu teu wajib dizakatan. Ketika wajib dizakatan nu mana nu wajib dizakatan, ieu kan ayat sakitu hesen. Urang mah kuari tinggal mukaan bae tahaju ieu zakatna sabaraha. Dina Al-Quran teka caritakeun sabaraha-sabarahana. Aya ge Kangjeng Nabi fima saqatis sama al-usur. Berarti diterapkeun bahasa Kangjeng Nabi soal zakat. Sedangkan Kangjeng Nabi nyaritakeun fima saqatis sama al-usur di Madinah lain di Mekah. Tah ieu kumaha yeun nerapkeunana? Wah, ieu mah hese ngaji. Ku ayana hese nu di tukang mah geus nundutan bae. Neureun jembe lah puyeng dia cenah emang ngaji. Boro-boro si aing ge puyeng. Ieu mah keur carita ulah sambarangan horeng hese ngaji teh. Keur carita kisah-kisah rada babari ketika patali jeung hukum, masya Allah. Aduh, lain lalagaan bahasa kuluna ieu amr. Lamun ieu fiil amr wajib apa henteu? Lamun wajib sia kudu ngadahar. Mun teu dahar urang teh doraka. Wah, cilaka ieu mah. Waduh. Aya rambutan kolo wajib sia, mun teu didahar awas ya. Wah. Aya kadu kolo wajib sia ngadahar. Mun teu ngadahar kadu doraka sia kana neraka sia. Wah, hei si kiai amat sih. Wah, haram ieu. Aya peuteuy, deres kadu mah mun peuteuy. Kulu wajib sia ngadahar peuteuy. Euy, aing mah beuteung muter neraka sia. Dina Qur'an ge kulu. Ti dituna min samarhi idza asbara, di mana geus buahan wajib sia ngadahar. Kiai asana kiamat teh hukuman. Siapa teu ngaji aing mau ngaji. Asana pinteran nu teu ngaji jeung nu ngaji. Ada kula sambarangan. Geus ieu amrna apalil wujub, apalil ibahah, apalil nadab, masya Allah. Ieu mah carita hesena bae kula ge hese. Aing caritakeun hesena doang. Ieu hayang nyaho ka heseanana kos kitu. Ieu penamar-amar keneh. Aji ieu bisa jadi mun ibahah, lil ibahah, di mana nyokot ibahana? Tah ieu puyeng. Dan mantap geus bae urang mah daripada puyeng cokot bae geus lah hiji mazhab Syafi'i. Kiai, kula ge tetangga cenah jeung Syafi'i. Siapa? Sok salah bae. Banyak Syafi'i tetanggana deui. Ya Allah, geus dina bahasa kulu min samari aya qaid idza asmara.
Kadieuna di tafsiran qoblan naji naji artina memeh asak. Artinya memeh asak teh memeh dipanen. Geus samemeh dipanen mah di daharan ge teu kudu di zakatan. Tapi kadieuna sing hade wa atu haqahu yauma hasadi. Tadi geus dicaritakeun tina zorokna nu sakitu hesena lain pagawean urang. Sakitu aya jamul jawame ge teu meunang urang ku ari ngaijtihad teu meunang. Aya goyatul usul urang nyieun deui ijtihad teu bisa. Weh, emang ijtihad teh dibatas teu dibatas. Padahal itu bisa jadi temenang kekuatan akal sia melalui ilmu nah menguasai sabarafan. Aya syarat-syarat ada ijtihad teh. Ulah kena jago jawame. Hei, urang ijtihad aya nama waspekoru haram. Li annahu tumbadusot karena sapeker ieu manjangkeun sora. Wa kullu makna kadalik bahwa haram yung tiju aspeker haram. Kade sia. Kade jeung aing ngaji aing mah teu kudu make aspeker haram nu ku aing disoekeun begeut sia ku aing. Ieu ulah kitu tetep bae kudu diladenan. Wa ma huwa speaker? Ke maaf, ai speaker teh naon? Speaker huwa hadidun. Speaker teh beusi. Atuh beusi mah tuh ngabalaya di ditu. Oh, yakhruju minhu sawt nu kaluar tina eta beusi sora. Jadi berarti speaker eta anu osok ngaluarkeun sora. Sorana tina beusi apa sora ti batur? Ih, keheula nya. Engke heula sia hadidun yakhruju minhu sawt teh ieu teh sora ti batur apa sora ti beusi? Ih, ulah sok kitu. Sia ulah sok kitu soekeun sia ku aing. Hah? Aya hadidun yakhruju minhu sawt tah ieu besi. Haju ku urang diketrok. Teng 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 tah eta sora inu kaluar tina besi. Aya speaker. Speaker mah sorana nu batur cicingkeun kaluar teh sora sia. Dipencet sia ku aing. Ieu keur carita mamantekatan. Nah, tasawur heula. Sing bener sia heula, pikir heula ku sia. Ayo, terus kasih pun mah haram becaknya na. Aya si HP boga? Boga. Aya speaker we? Leutik teh mah. Takol sia ku aing. Tah mah percis kos diceramah teh tah jeung Haji Pudoli, make kontreng. Hei, pada teh gitar nu haram ge nu gede. Imah anakna. Atuh Haji Pudoli ngagecrek lah terus. Sarua bae ceknya na horeng nu gede nu haram nu omah irama, aya nu leutik ieu mah nu ti Habib teu haram. Takol Habib tinggal Habib. Nyawan ka ngaji teh mah kos kitu. Ieu keur carita lain nek nanam hese horeng ngaji. Kula mah nyaritakeun hesena ngaji. Hese ngaji teh oh anu nyieun tukilan haram speaker ngadu coba jeung anu bisa ngaji ilmu mantek jeung ngaji jabul jawab eueuh nanaonna. Ulah maksakeun atuh. Ulah maksakeun aya tukilanana baca ku ahlina. Lamun cara pencai budak-budakna alah cenger ieu budak. Cenger sepak bae ieu budak. Alah geus kakawat bae nu bisa pencawa. Heuh tah ieu tukilan teh. Nek tasawuf bae, nek ngaharamkeun ulah make fan fikih, pake alam tasawuf. Urusanna tasawuf mah pribadi, silakan. Lain deui atuh. Jaya kiai anu hayang lauk nitah ka muridna nitah neangan lauk cek muridna mama hayang lauk naon kakap mama ye hayang kakap nu gede neangan ka unggal kota sapoe dua poe saminggu ka karak manggi di sisi laut di bawah alhamdulillah ieu mama hayang jasa kakap. Masya Allah goreng yes butut dadah jang eta tengah jang eta nah mama huluna yuk ya sip ges siap bungahin muridna teh dulu mama dek ngadahar kakap begitu ndek ngahuap ayalah pengemis assalamualaikum salam oh pengemisnya mohon hayang naon ya hayang kakap ka muridna bongkos bikin cak muridna mama atuh sanajan dibikin ulah kakap eta pan eta nang saminggu neanganna bikin bikin mama
amun dek dibikin atuh lauk teh bandeng aya totongkol aya ulah kakap eta nangkula eta modalna gede bikin bae atuh lamun dek dibikin saparo ulah kabeh cak muridna puyeng aing ye jeung mama ye atuh hese capek saminggu gitu geus bikin nya nama dahar jeung saya aya we tapi bari dahar bari nanya mama aya eta mama kunaon eta dibikin haram yang mama eta teh kakap haram mama bisa ngahukuman haram pan haram mah hukum ti Allah ulah loba omong sia jang aing haram jang sia mah teu bisa haram kitu mah lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun aing geus make ayat eta moal datang sia kana pangkat birro yakni pangkat wali mimma tuhibbun lamun maneh hatta tunfiqu henteu nganapakakeun teu mikeun kana naon dipake ka resep ku sia mama resep jasa kadinya kemudian ayat anu baramaen resepeun kadinya mama henteu diangkat jadi wali mun mama masih kana ngadahar dipake ka resep ku mama dibikeun tah haram sote jang mama jang siapa teh lolos dari dia lain wali hampura tuh mama teguh hampuran balik sia ka ditu eta wali cerita tasawuf teh atuh kudu diakurkeun yang ti ditu oh haram ka mama mah poe eta poe isuk batu henteu mama masuk kitu is ya masuk kitu deui atuh neangan deui sia kakap isuk ge ku aing didahar deui asa ulah aya baramaen oh kitunya mantak sia diajak ge dahar sia ge hayang kan kakapak oh atuh bareng kan jeung aing mantak tadi tak lamun sia hayang mah cokot ku sia henteu haram jang sia mah aing haram sebab aing mah lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ieu geus sok pake ceramah ku Ki Pudoli moal bisa datang ke pangkat bir sehingga nganapakakeun nu dipake ka resep maka bapak-bapak nu resep bikeun ka abdi lain ti abdi ka bapak tolong teh dibalikeun ku nyana aduh ampun. Nah, jadi mun urang make tasawuf kunaon ke pikir dek dilompatkeun ka mana pikir mah pikir bae atuh cenah ieu mah pikir teh kapan lamun teu ditasawufan atuh mal beres lain kitu caralah hukum mah pemakaianana kudu ngaji deui atuh ieu mah maksudna lain deuk naon hese orang ngaji hese mah kudu boga guru bae urang lamun urang boga guru tasawuf bakal nyaho guru torekat lamun teu beres ta guruna bakal urang mah nyaho tapi lamun beres torekat da oh engkena ka dituna bakal nyengsirikeun urang ngaji hikam teu boga guru bakal nyengsirikeun batur nya ahli norekat naik mobil nah, kan kos gitu mobilnya bagus deh sial norekat ongko mobilnya bagus ongko geus bae suzon oh atuh mal anggeus-anggeus datang ka iirah ge kos gitu hasud bae nu aya maning teleuman kumaha sih norekat jeung kumaha sih tasawuf nu asli lamun urang geus neleuman ka karak nyaho ye atuh Tuan Syekh Abdul Qadir Sugih ye atuh Syekh Maulana Hasanuddin Sugih eta jadi keraton kerajaan di Syekh Syarif Hidayatullah raja nyana Raden Patah Demak atuh raja atuh pan raja teh lain sabarangan meureun sagala aya pan jadi raja di samping jadi raja betul kok jadi wali deui oh atuh aya guruna mantak teu leumeul lagi kadona sauf ulah haju ngaharamkeun sapeker emang salah ke henteu salah ulah kakarak sapeker dahar diharamkeun ku nyana asalnya nyana cara tadi lauk haram jang aing poe eta isu penting kiai mah sok kitu sia ulah loba omong lan aing mah make Quran tacak mama teh aing mah make Quran gulak-gilek teh aing mah teu kaluar tina Al-Qur'an gitu waduh mantap moal aya wali bodoh lamun wali bodoh atuh kadituna moal beres geus kudu nyareat heula sing jago nyareatna lantaran utak-utakan engke hukum teh sapopoe sadetik sapenit dipake ku nyana beda-beda kok bisa kos kitu sih mantap teuleum geura ge ka jero bakal nikmat nah kulu min samarihi marwatu haqqahu yawma hasadi tapi wala tusifu ulang ngaliwat batas ulah lelewi innahu la yuhibbul musrifin sajana Gusti Allah teh tersepen kanu israf
maksud israf di dieu teh kumaha kitu maksudna hartina israf teh adalah ngalaksanakeun tina nu diharamkeun urang sedekah aya dina jalan Allah sanajan bebeakan ge teu israf tapi lamun ulang sedekah dina maksiat boro-boro gede leutik ge israf kok bisa kos kitu ieu teh kieu caritana aya hiji sahabat ngaranna Ibnu Jurej cek Ibnu Jurej la yatiyanna al-yawma ahadun illa at'amtuhu nyana kebenaran jazana ngalakorma pas nyana ngalakorma inget jana ke ayat wa atu haqqahu yauma hasadi nyana sumpah cek manehna layatianna al yauma hadun illa atamtu tiba-tiba datang hiji jelema ka kaula ka dia kecuali dipikeun ku kaula mah akhirna aya jelema datang ka dinya fatama di dahar teh ku jelema eta jelema teu balik-balik deui adina datang kade anu wala korma ieu dibere deui aya anak kade aya pamajikanna aya kade kos urang hajat dulur datang kabeh dahar di dinya tinggal boga imah bae bengek bae cenah aduh isi mana kumaha tamu ieu teh anak kincuk apa dibawa kabeh ieu ge sarua ti isuk datang ka lohor teu balik-balik padaharan korma nyana kan sumpah dibikeunan pas datang ka magrib beak dibikeun kabeh geus sakena buriang buadina beak kabeh geus beak mah geus turun ayat ieu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin ulah sok ngaliwat batas sadajan sedekah teh sehingga ieu pamajikan jeung anak teu kabagian ditanyakeun ku pamajikan ka ai korma mana anakna nanya bah ai korma mana pan cenah ngala korma beak dikamanakeun disedekahkeun ai batur ngadahar ai ka mente eta teu bagus teh kos kitu teh teu bagus tetep cak agama teu bagus eta teh isop begitu ngaranna ngan isop anu asli mah lain eta isop nu kumaha israf anu sedekah mere di jalan maksiat ka Gusti Allah eta israf mata cek kanjeng Nabi teh aya bahasa kieu law kana abuku bas zahaban fa anfaqahu rajulun bi taatillahi ta'ala lam yakun musrifan lamun jabal abi kubes wari tinggal ngaran lamun gunung abi kubes jadi emas kemudian dinapakakeun ku hiji jelema dina jalan Allah lam yakun musrifan teu israf tama cek kanjeng Nabi tapi walau anfaqo dirhaman fi masyiatillah aya jelema mikeun sadirham maksiat ka Allah kana musrifan israf teh nu kos kitu ngaranna urang boga duit 10 juta dikamasikeun teh israf urang boga duit 100.000 beli petasan israf israf teh nu kos kitu urang boga duit 1 miliar dikamasikeun pondok pesantren teh israf surga teh mah kos kitu urang boga duit 100.000 halah dikie-kie kabujur sinden 100.000 doang israf teh kos kitu di jalan maksiat leutik israf komo gede mah di jalan Allah boro leutik gede beak teh israf aslina nu kos kitu selama di jalan Allah ngan sigar tengah urang panen pamajikan jeung anak keuna ngadaha ulah aju dibikeun kabeh Waalaikumsalam kak aduh balik dagang untung gak untung sebenarnya untung apa ya aya 5 juta mah aju mana duitna disedekahkeun ka kak atuh kira-kira sudah lo ngomong aing ka surga sia ka surga lain surga kitu kak urusan surga mah surga bae tapi ieu pan urang ge boga dapur kak sedekahkeun ka saha sedekahkeun eta yatim di mana tuh salakina mah otean teu beureun lain yatim mana yatim udah lo ngomong aing karunya ka yatim jeung ka mana atuh mah kebal-kebal dikawin tuh enggeus tolol yatim orenganan kawin deui sial mentak sing ada teh bezaya awewe salakina karunya teh yatim sing ade mana deuleu ngora apa kolot wala tusrifu innahu la yuhibbul
musrifin. Eta keur carita tatanen kuari wa minal an'am wallahu a'lam.